بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuna lauk nakarama para bhayam na cecempe. Mendariuk cukup loba ngajawab salam tetamat kabeh. Melakjati sisi leweng di banjuran make cai bisi tadi kermalaweng ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, sadar, mugi-mugi nutamat ngawaler salam kalayan ikhlas dikersakeun ku Allah sing lunas hutang, amin. Ah, bedas beda aya nu tarik pisan sorana. Kaciri nu bedas sorana berarti gede tanaga. Loba-loba teuing ieu meja dicewekan atau sih. Nah, itu. Innal hamdalillah alladzi asra bi 'abdi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna haula. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahudahu ila yaumil qiyam. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qaili a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu alladzi barakna hawlahu linuryahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan fi ayatil ukhra bismillahirrahmanirrahim inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta al-ayah. Sadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradi. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salatul jamaah afdal min salatil fad bi 27 darajah. Al hadis. Allahumma nawwir qulubana amin bin nuri hidayatika kama nawwartal arda bin nuri syamsika abadan abada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil amma. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin,
Saya yakin pada saat ini yang saya hadapi semuanya ini adalah makhluk hidup. Yang mana di dalam kehidupan tidak luput daripada harapan. Harapan seseorang bahkan disuruh oleh Allah untuk ditautkan dengan doa. Di dalam doa ada kemauan, di dalam doa ada cita-cita. Setiap orang yang punya kemauan tentu didinya hayang jadi kenyataan. Tiap orang yang punya cita-cita pasti ingin menjadi realita. Yang mewujud dan menyatakan keinginan dan cita-cita makhluk adalah ijabahnya Allah. Untuk itu bagi orang yang ingin menggapai ijabah Allah perlu dalam doa penuh dengan kesungguhan. Apabila seseorang berdoa tidak disertai dengan kesungguhan, yakin yang ada di dalam benaknya itu adalah lupa. Komo deui ngadoana ku bahasa nu teu ngarti. Mun jelema ngadoa bari poho hatena ka Gusti nu dipentana, mangka eta doa direken heureuy ku Gustina. Keterangan yang sangat jelas, man da'a ghafla qalbuhu fa huwa lagun. Sing saha jelma nu ngadoa poho hatena, mangka eta jelma direken heureuy. Ngadoa boro-boro bari heureuy, bari tuhu can karuhan khusyu, bari khusyu can karuhan diijabah. Timbul pertanyaan, atuh ari kitu mah kuring teh sia-sia ngaminan doa nu teu apal hartina, tong dileuleungit. Sabab nembe ngadoa kuring ku bahasa Arab. Bahasa Arab itu adalah sebagian daripada rangkaian adab-adaban membaca doa. Cek agama abdolud doa bil arabiyati, utama nang doa make bahasa Arab. Ku bahasa Arab nu dipake ngadoa najan teu apal maknana, pamugi teu ngaleungitkeun ijabah ti Allah Ta'ala. Ya Robbal, abdi yakin nabi nu ngaminan penuh dengan kepolosan. Sabab teu apal maknana doa nu dibaca ku kuring. Kumaha lamun kuring ngadoa ku bahasa Sunda rek diaminan? Ngomong atuh. Siap sadayana? Hoyong diijabah doa. Kumaha lamun doana loba moal bosen ngaminanana? Cak. Isra Miraj Kangjeng Nabi jadi sajarah anu abadi, nudugikeun ka kiwari dipusti-pusti, diperingati ku tiap jalmi. Samalah dugikeun ka rido mana kuning ati, ngantunkeun bumi sinareng tipi. Kempal ngariung jeung kadang wargi memperingati Isra Miraj Kangjeng Nabi. Heula. Disumpingan ku jalmi-jalmi nu katawis jumlahna leuwih ti hiji. Diantawisna pamegat sinarang istri kaum buruh pagawe negeri, Ibu Hajah jeung Bapak Haji. Teu kakantun para pedagang kalipatani, samalah disumpingan ku pajeje ti PDI. Anu keur simkuring teu bireg deui, alhamdulillah ditepangkeun ku Gusti nu Maha Suci. Sahingga dieuyeuban deui waenan ku pamuda kalih pamudi nu biasa dina ngaji kurang kaciri. Dikumplitan ku pamaen inti ngaji nu geus teu bireg deui, ewal aki-aki jeung nini. Nu can dukulna luhur korsi sumawana di masjid di jalan jeung terlas bumi. Nu maksad milarian pangarti ngalangkungan ceramah dakwah kiai. Muga-muga kuseurna dakwah kiai, urang boga modal pikeun ngabdi ka Gusti nu ngamodalan milik jeung rezeki. Sehingga kuladang ngabdi na ieu wanci,
Urang sadaya didamel jadi jalmi nu sajati di akhirat dilebetkeun ka sawargi. Amin. Ya Rabbal. Hiji. Kompak keneh ka kana hiji. Nyaong kieu. Mugi-mugi nu ngaminan sing diijabah. Amin nu tadi. Isra Miraj Nabi nu mulia jadi sejarah anu utama nudugikeun ka ayeuna jadi agenda. Diperingati ku tiap jalma di kampung rejeng di kota sumawana nu hirup aya di desa. Samalah diayakeun acara nu rupa-rupa di sumpingan ku jalma-jalma nu benten-benten kabisa rejeng kaboga. Samalah katara jumlah dan hadir leuwih ti dua. Di antawisna ibu-ibu jeung bapa-bapa tokoh masyarakat terkemuka, tokoh agama, tokoh budaya, teka kantun tokoh politik sareng tokoh pamuda, disumpingan deui ku aparat desa, teka kantun pamiayat ti muspika, samalah dieuyeuban deui ku pamudi kalih pamuda nu biasa dina milari patwa kurang katara, dikumplitan ku nu paratos status duda sinarang rang. Nu sami-sami jroning niatna dadat sejam larian patwa ngalangkungan ceramah dakwah ulama. Muga-muga kuseurna patna ulama boga modal pikeun takwa di alam marcapada. Sehingga kuladang takwa diijabah harepan sinarang doa. Di dunia jadi jalmi anu bagja, di akhirat dilebetkeun ka sawarga. Amin. Ya Rabbal. Sabaraha hiji? Ari keneh sedengkeun aya keneh ieu teh Kang euy keneh di aminan kira-kira sok dina waktu urang nganggur sami-sami cicingna tungtung lemur kumpul yung jeung pada batur maksad milarian pitutur sanajan ngan ukur saur pamugi ngajanten bukur sumawana jadi modal pikeun silih pepelingan jeung pada batur baik dieuna batur sakas beditu na batur sadapur jauh na batur salemur dipasieup ku tumpang kaki emok sila nyang hunjar jeung nangkep jero hate pinuh kurasa kapaur wirih kirup bakal diponis ku tungtung umur ku kituna urang ngesian ieu umur ku syukur sareng tapakur tadakur sareng tadabur ka Allah nu mangurus nu maangatur muga-muga kuladang syukur urang kenging pangraksa na jero kubur kahirupan dunya mugi tamih subur jeung tamih makmur. Ya Rabbal. Itung bisi kerok. Ngalangkungan pamaosan ayat suci Al-Qur'an urang munajat ka Allah nu Maha Heman. Muga-muga Al-Qur'an leres-leres jadi padoman dina urip jeung kahirupan setiap insan. Boh rahayat konglomerat pejabat pamarentahan sumawana nu hirup aya di kota, di kampung, di padesaan. Insyaallah kerja manu berpedoman kana Al-Qur'an hirupna bakal puguh ukuran sareng aturan. Diwuwuh ku pamaosan selawatan, selawat nu dibiskalan dituturkeun hempak marbayaksa babarengan. Dilajengkeun deui kana samutan-samutan. Nu katawis samutan aya tiluan. Nukaiji di atas nami reng-rengan kepenitiaan nuka dua tip pemerintahan lingkungan nuka tiluknya etama si keneng ayat tip pemerintahan buktosna keresana pajaje nubadai ngajengken doa jeng harapan muga-muga tinut sambutan eta urang sadayana cepat tanggap dan adanguan sehingga lepat jeng kaliruna urang sayugikan pamakluman leres sareng saena sok sanaos sifat sambutan mugi ageng manfaat sinareng kabarokahan. Ya Rabbal. Para hiji. Bisi ya mages bosan ngaminan atuh ngitung-ngitung. Aya gawe. Bareng aya keneh ieu teh Kang. Sabada narengse tilu samutan dilajengkeun kana acara nu pokok pisan. Nu ceuk beja ti tadi geus didagoan nyaeta pangaosan nu diintikeun di judulan geus ilahar kabiasaan nyaeta disebutna teh rajaban.
Nu disanggakeun ieu waktu jeung kasempetan ka hiji mubalig uleman. Nu tangtos keur urang dieu mah nu ningalina aya nu ngadua kalian samalah teu luput ningalina pada nembeang. Samalah aya nu pohoeun ngaran tangtu timbul pertanyaan nama manahan. Sahatuh ngaran eta ajengan insyaallah ku kuring rek dibejaan. Ngaranna teh teu bireuk nya eta Muhammadin. Nu beungeutna siga buron. Sabab pinu ku bubulu. Aya kumis aya janggot rejeng godeg. Samalah ceuk nu tarasa parada mirip sasato. Buka beneran dina panggung dipasieup ku jujukut. Persis pisan siga embe rek diparap. Tapi lamun disidik-sidik ieu ajengan teh kasep pis. Anjir teh. Aduh ulah teh loba pagawean ngatik sadayana ngaleprak. Matak loba awewe nu panasaran utamana rangda sareng parawan. Nini-nini kaedanan aki-aki kasai. Tong diaminan eta. Ulah. Rohmat salam nu salajengna pamugi dilelerkeun sapapaosna ka panutan urang sadaya. Kalebet kulawargina para sahabat tabi'in jeung tabiatna teu kakantun paris para anbiya buktosna para ulama. Ulama nu janten cacaang dunya pikeun umatna tina kapoekan fitnah dunya jeung akhiratna. Khususna ulama nu aya di lingkungan urang sadaya. Umumna para ulama nu aya di saantero alam maracapada. Urang suhunkeun kalayan doa ka Allah Ta'ala. Mugi-mugi ya Allah para ulama paranjang yuswa berkas yuswana amin. Marangpaat ilmuna jembar milik jembar rezekina. Nyangan ka urang ku fatwana. Nyarangan ka urang ti dunya nu pinuh bagja. Sing parat tubi ka surga Allah Ta'ala. Ya Rabbal. Geus asa kitu. Parapat jam da lumayan. Kareng ngitung sabaraha? Saparapat jam teh kitu. Nya eta 15 tadi nya maksudna. Master of ceremony kahartin teu. Oh, paingan olohok. Sunakeun ulah ceuk. Mun ceuk nini-nini panartibuan ceuk budak ngora pangalas acara ceuk sepuh pangduum waktu mun kolot nyebut protokol eta tah Sunda nanu kusim kuring dipihorm. Kepala daerah tingkat 7 buktosna ketua RT. Yeuh itung we bisa teu percaya. Wang buktikeun hiji gubernur, 2 bupati, wali kota, 3 camat, 4 kubu jeung lurah, 5 kadus, 6 RW, 7 aya. Itung kuing mah jadi peringkat pangluhurna pamarentahan teh RT. Anu sok dibabaca nepikeun ka urang sadaya tiap pidato. DT1, DT2. Bupati, wali kota, gubernur eta mah pucuk luhur, Lur. Moal aya pucuk luhur mun eueuh akar dihanap. Betul. Tangah we hayuh. Serap dipaksakeun paor moal deudeuleuh anu handap lamun tangah we ka luhur. Betul. Mataku aing mah RT diheulakeun ta deuleuh. Aya Pak RT aya. RT nu bengkok nangan ukur bengkung digulung ku kabingung. Datang BLT RT sok jengkel, datang Raskin RT sok pusing. Aya jelma leleungiteun sok geger nanyakeun mana RT na padahal RT teu maling, padahal RT teu bekaskeun bisi setruk nurutan aja. Siap
Aya deui parabola parawan bobol ti heula sok genjreng salalembur nanyakeun mana RT-na padahal RT teu milu nyolok RT mah Allah nurutan Kang moal doraka ieu aing bae sok segala kumana ojo nurutan sia ojo sok teu nurutan jadi huntu sia aya deui nu hajatan ngepong duit jeung kasidahan ku budak ngora di jero gedan jogedna diremoy ku mabok mabokna ditungtungan ku garlut sabab eta mabokna bari udud puhut celina kasunut nepi ka gempar ngajoprak aya nu modar atuh didinya teh minta perlindungan ka pamarentah lain ka gubernur tapi ka RT padahal RT teu milu neunggeul RT mah Allahu Akbar Steuing Agung aya deui nu pangantenan ditarong ku budak ngora nepi ka panganten kawiwirangan didinya teh sok demo ngadeuheus ka bapak RT padahal RT teu milu noong padahal RT teu teh Pak RT leungeukeun geletuk aya nu paeh didinya teh batur mah ngaralayat nepikeun ka ngurebkeun tapi RT henteu datang sok diaromongkeun padahal RT muriang padahal longok jurig lain diomongkeun Gusti nu agung subhanallah matak dipikiran mah pangeresa aing mah uyuhan daek jadi RT duh Pak RT lamun urang sanes niat pengabdian marek di mana aya RT nu kuat ngejedog jadi RT mang tahun-tahun nyeseteh aya pipiti tambahna pedah titah ngabagikeun kuna hajat deuh Pak RT urang doakeun ku urang sadaya mugi-mugi pangabdian Pak RT teh mangfaat kanggo rahayat diwales ku Allah ku kasayan dunia rawuh akhirat ya rabbal hidup RT hidup batur manu ngadukakeun RT cadu aing mah matang sing boga rasa Pak RT ya kita sebagai masyarakat Pak punya otoritas punya kebebasan tapi ingat yang mesti kita pikirkan dalam hidup bermasyarakat adalah sadar akan hukum bagaimana caranya kita pipti-pipti untuk menyalurkan aspirasi ataupun masalah kepada siapa yang lebih dulu montong sok tahu kakuwu montong sok kenal ka kepala desa aya naon rupa masalah laporan heula ka RT betul jang naon RT dijarieun ku ente anu dianggap bebegi betul nah palobah dia minimal dengekeun lur jual beli tanah ka dengekeun montong asa duit nu uing barang nu urang bebeja ka RT bebeja ka RW bebeja ka kepala dusun supaya nagih pajeg teu pabaliut SPPT teu pacorok sing lumasa hirup loba keneh nuntut hak ini mang kana kewajiban BLT jeung raskin haripeut ditagih pajeg sok rajeun seuseut betul salah kalakuan gitu teh betul-betul nanaha kapan mata kalieurkeun pamarentah eta teh paduli aing lain RT oge okay. Kang kapan ari ulama teh indungna masyarakat
ari pamarentah bapakna masyarakat, mata kudu saling bahu membahu. Ajengan tong kena-kena gablek dalil titanyeun KTP mantok dipoto, temual benang digantian ku gambar ucing. Laras itu sadar hukum kan? Pamarentah tong kena-kena aing boga otoritas untuk menguasai rakyatna, da ingat aya na di luhur tepen aya suara dihandap ngawaro we ka ulama montong dijieun pelengkap negara. Heeh. Ah. Lamun ulama jeung pamarentah sudah bertolak belakang, tidak akan ada yang korban kecuali rakyat, betul? Sedangkan rakyat sudah banyak dibodohi, rakyat sudah jengkel untuk memilih. Maka Anda jangan heran seandainya itu masyarakat punya kelebihan yang negatif, dalam artian urang sadayana minder milih pamimpin sabab nu unggas cos jadi garong, milih ieu jadi maling, kan eta jadi bangsa. Ngajedog nini nini tong eprak aing musibah dieprakan ku nini nini. Mun ku parawan mah anugrah. Itu. Ah, ada jantan kieu Pak Jeje. Teu matak bengras aing kana dedeleuan. Torojo nu awakna siga wau. Ya, nini nini jeung aki-aki tanu kitu teh makhluk metika. Kan dunia otomotif pun produk mesin-mesin metik, kayak nih motor Mio, Vario, Scoopy, Beat, itu motor metik. Jelma ge aya jelma metiknya eta nini nini. Kenapa saya bilang itu makhluk metik? Sebab berjalan tidak bergigi. Dalam Mio, Mio sok dioper kentara, berjalan tidak bergigi. Begitupun aki-aki yang nini-nini itu adalah makhluk metikal. Nah gitu Pak. Ompong tapi norol. Huntu eueuh leumpang ngeureuy. Eta teh makhluk metik. Engke upami pangersa ningali aya nu dongko leumpangna kedele tu metik cenah kitu. Anjir. Ya kudu ilmiah ayeuna mah Kang hirup teh ilmiah atuh eta seueur metik seueur heeh aya mohon tanu gableg huntu palsu eueuh deui nu boga huntu palsu mah musuhna teh ulen jeung papais sabab dina gep dicapek eta ulen. Huntu sok daekeun keneh milu jeung ulen. Tinimang naplok na gugusi. Am, kemana huntu aing? Weh, dideuleu teh dina ulen. Huntu teh hayangeun ka alam bebas. Subhanallah. Hidup metik, hidup. Tah, janda wis. Ah, kudu aing mah ketempuhan bagian ngahudangkeun we es. Ceceng harna kudu ngaji Quran geus mimiti lalayepan kudu sambutan bagian HS ka aing keun atuh. Teng teingeun aing mah euy ka ngajengan. Heeh, keun ah. Nu penting mah urang sadayana ikhlasnya ce. Eta ta RT. Bapak RW nu teran nyontoan gawe. Pakadus LPM kali BPD nu nembe cape buruhna teu pati gede. Ais pangampih warga sanagri rajana rakyat sadesa kerasana bapak kepala desa nuhade dina bahasa sareng sadaya aparat ka pamarentahan desa nuestu geledé jasa para pinilih sepuh kang sami rawuh ing dalem dalu menika kang sami-sami kawula hormati muga-muga kita sedaya dipun paringi rahmat lan magfirah saking Allah Subhanahu wa taala ya robbal ngalamin. Da urang Pangandaran mangartieun. Sabab di Pangandaran mah ideologina ahlu Sunda wal Jawa. Sunda aya, Jawa kawek aya kitu nya. Jadi kitu Jawa mah ngamin ya robbal ngalamin. Al-Fatihah cenah.
Sirata ladinangan ngamtang alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdolin ngam. Tajong waing gitu. Ya Allah ya Rabbi. Sanes eta mah. Tah kitu Kang. Saha we nurung masa nyekel seuneu eta nu panas. Gitu Bapak. Mohon alhamdulillah ai Pangandaran teh pusat anar-anar. Ieu kapan heueuh pangajian pusat aji ari aji teh harga. Itu. Anar-anar. Pusat anar-anar mata karita sebulan setelah tsunami nya Pak. Waktu abdi ngawas sareng bapak yo cenah ceuk pajeje teh dengan kakarasa bulan cenah geus reuteum deui warset. Wah warung setan gitu. Gusti nu agung ya Allah ya Rabbi subhanallah keun da dunya eta mah nyakangnya. Moga-moga walaupun banyak kendala dan polusi di Pangandaran tapi kita sebagai manusia yang bertakwa dan beriman, Kabupaten Ciamis walaupun banyak kendala kita diberikan oleh Allah berbagai macam kendali. Ya Rabbal. Utama keur bapak-bapak nu dikaropeah pamugi tambih kabingah amin. Atuh lamun aya nu teu dikopeah kira-kira doakeun atawa ulah. Dolo itu nyingkah. Kehola uing mah da teu boga otoritas sorangan. Doakeun jeung henteuna nu teu dikopeah. Kumaha hasil mufakat dina musyawarah jeung para dulur? Mun ceuk para dulur doakeun erek, mun ceuk para dulur ulah moal. Doakeun nu teu dikopeah. Dulur tah aya deui. Dulur eta teh dulur. Atuhna jan teu dikopeah katingal herang tarang lega sulah na doa tong diwilah-wilah. Urang penta ka Allah nu Maha Murah ku doa masing meriah. Moga-moga nu teu dikopeah sing leleungit kasusah amin. Alus eta doa. Tong sae atuh panenyana ge alus. Alus eta doa teh. Tah kitu. Mun kuring nanya alus akan nyebut sae singkang eta teh. Apakah ini putih ceuk akang teh bodas? Geus teu nyetel dengan kira aing mah. Lah abdi mah yakin Kang Pakuwo. Sapopoena ge tara lemes wae ieu urang dieu teh. Heeh. Surup kana ngaran daerah di pasisian. Jaba jalan anti ngantuk. Lain butuh cek itu alhamdulillah eceu aya keneh aspal nu nyesa. Sanajan lolobana batu ge aya keneh geuning aspal nu nyesa cenah ieu. Si nu agung. Tong olo-olo geus kadeuleu drum na mah sabaraha hiji di ditu tuh. Nu kasabaraha ayeuna aspal sa drum. Kade popojeuh Pak. Hayang aspal alus mah montong disesegeun ka pajeje. Pajeje lain tukang aspal. Kuwu lain tukang aspal di dinya. Matak montong nyungur nu lain-lain. Di aing mah jalan teh teu kaur alus. Sabab aspalna dilebok ku kuwu. Deuleuk ku sia kuwu mana nu huntuna harideung. Geuleuh aing mah sok aya nu seudeun kitu nya pakuhunya mata ka pakuh hormat ka pakuh anu terpilih mudah-mudahan we tapalebah deui nya nu kitu teresiko sok dipesakan ku pakuwu tong dijawab ku carita jawab dengan realita eta diantawisna Pak kade Kang dina doa ye nu dikopeah nu teu dikopeah sarua ayeuna mah keur ibadah leres nu dicalana nu teu dicalana sarua bae keur ibadah kabeh oge leres can karuhan nu dikopeah asup ka surga betul can karuhan nu ditiung asup ka surga betul tidak diceritakan di surga ada kapling khusus bagi orang yang berpeci jadi ceritakan di surga aya kamar khusus jang nu ditiung tah ieu mah cenah jang ajengan ieu mah jang anggota dewan tah ieu mah jang presiden ieu mah jang patani tah ieu mah cenah jang DKM ieu mah jang kuwu eueuh ah sia
Bahkan tidak diceritakan di depan surga berkibar bendera NU. Dengarkan U. Ayah NU ayah. Terus asal ayah we. Tidak diceritakan di depan surga ada khusus tiang yang berkibar di atas bendera Persis. Awah bendera Muhammadiyah. Awah bendera FPI, FUI, Hizbut Tahrir, Ahlul Bait. Apalagi bendera partai politik yang berlambangkan apapun dan berwarna apapun tidak diceritakan berkibar di depan surganya Allah. Betul. NU asa aing pangkunutna. Dengekeun U. Persis asa aing kuat disiplin. Muhammadiyah asa aing kuat fatwa. FPI, FUI, Hizbut Tahrir asa aing pelopor pembela agama. Nu dibahasakeun Allahu Akbar ai kokod mabetan kaca. Teu kaharti ku aing model kitu, Pak. Ah, dengekeun. Umat Islam itu, Pak. Semakin banyak organisasi Islam, semakin banyak organisasi di masyarakat, semakin banyak partai politik, kalau seandainya disikapi oleh orang yang dangkal pemikirannya, mendahulukan kepentingan pribadi dengan ego yang negatif, yakin sekecil apapun intern organisasi, partai dan apapun namanya kubu hanya jadi ajang untuk perpecahan. Dengarkan tak? Kenapa timbul perpecahan? Wajar cek nafsu. Sebab loba partai, loba organisasi tidak lepas daripada kompetisi, Pak. Ngarang kompetisi jarang nu sehat. Matak nu kapitna teh politik. Identik teh politik teh jeung penipuan, identik eta naon teh politik teh jeung pembantaian, identik politik teh jeung korupsi. Padahal kalau seandainya kita sikapi, politik itu siasat yang sangat akurat untuk melemparkan apa yang dinamakan tanggung jawab sebagai rakyat terhadap calon pemimpinnya, bahkan dari pemimpin terhadap rakyatnya, melalui partai politik bisa siar agama Islam, melalui partai politik kita bisa ukhuwah Islamiyah kalau seandainya disikapi dengan orang yang matang akan politiknya. Betul. Ah, dengarkan. Geuleuh aing aing geus kararitu tah. Tudak kang ya ku NU ku Persis ku Muhammadiyah. Waktasimu dibahasakeun. Harus berpegang teguh di dalam tali agama Allah. Harus bersatu. Ai palembah ayat wala tafarruqu ku Allah dicaram di dinya teh paburantak. Dicaram bercerai-berai tapi bukti jeung nyatana. Kulo bakna jelema ngajedog dina politik rejeng dina organisasi. Nu tegap leg ilmu nah kekeh jadi memusuhan. Bukti adalah tak aing mah NU lain, Persis lain, Muhammadiyah lain, aing FPI lain, jelema we nu puguh. Dan nanyakeun ka urang NU di dieu loba NU apal naon aya NU apal ari NU teh huruf kapan heeh sok pikiran ku akang ari NU teh huruf. Hiji huruf, dua huruf, jadi dua juri kapan dia makin ngitung dua ngan NUT dua huruf abjad nu ngawakilan tina kepanjangan Nahdlatul. Sok da teu nyahoan ieu naon Nahdlatul Ulama cadu aing mah teu apalin ieu nu sok unut ge nah ngecik tak eta mah singkatan. Gitu. Nah, Dotul Ulama disingkat jadi rukun tetangga, disingkat jadi rukun warga, disingkat jadi kepala dusun, disingkat jadi lasun. Kepala dusun kapan jadi las? Dengekeun. Montong mimitina wae sing adil nu tungtung lagi kudu aya. Kantor wilayah disingkat jadi kan kantor departemen disingkat jadi kantor jutawan disingkat jadi ngomong bagus ih da moal kasuk jorangnya Kang da ieu puguh urusan keur nguruskeun singkat da aing butuh kunu kieu teh da
butuh aing ngono kita. Tenang nyawon cicingelanan. Mata kawet kolot jalma kita ya. Mudah-mudahan we Kang kabingah teh murni ti Allah nya Kang. Tak diantawis Kang. Cicing atau jepret-jepret we. Muga-muga sing ngebleng sia ya. Itu acak ya Allah mata kahade ya. Seorang muslim yang beriman pantrang hidupnya meluarkan kata yang berbentuk doa keburukan bagi sesama. Najan saperihna batin, sajengkelna hate, satugenahna manah bila mana aya katengeunah ti batur omat ulah nepikeun ka ngadoakeun goreng. Komo kanu jadi anak? Eceu terkadang teu karasa ngadoakeun goreng ka anak. Ek nyaram kalah nitah. Contoh ya ceuk. Budak kehujanan guyang. Hay ceuk tatangga teh eceuk cenah itu budak diantep bae guyang cenah hujanan. Di mana nyi? Di hareup. Baruk. Dideuleu ku eceuk ka hareup. Nu maksud eta budak rek dicar cara. Kapan eceuk lepas kontrol? Ulak cangkeng ka anak, "Eh, alus." Sok kadinya hujanan mih gering eta teh nitah tanya rami jam nitah kapan ti dapur asup ka hareup pereknya ram budak supaya ulah hujanan kapan eceuk kitu tah ulak cangkek nu alus sok kadinya hujanan mih gering nya bakalah dititah jaba didoakeun gering atuh budak teu hanyat-hanyat. Eceu jengkel teu mikir keu nu salah teh eceu budak dijeuwang leungeunna mandi si hayu. Dibawa ka WC brus sok mandi hek ngaruru. Aing cen aing ngaruru heeh mih budung. Rumah sakeun ijem si eta deuleu. Aduh ku sabab budak mumul mandi kapaksa we ku eceuk di mandian budak teh we renghak renghik lewe kople bujur nana teh ku eceuk dicabok ngeng budak ceurik tangah eceuk teh ku sabab eta teh hayang repeh budak pokna salah deui wae ganeng atuh budak teh lain repeh da dititahna ge ganeng ku kolot teh cabok deui ganeng beuki tarik budak nana teh sok deuleutah Allahu Akbar eceuk teh tadi teh keur boga hanca ngeureutan bawang budak teh geus kitu dihanjatkeun dibawa ka tengah imah tuluy buukna teh ku anuk digesek-gesek budak teh teu daek cicing eceuk nu ngomong cicing geus siap ka budak ditah cicing manehna kikieuan kana hulu budak astagfirullahaladzim kolot aing geus eumeur kitu tah budak geus dibajuan eceuk ngagorengkeun bawang budak pipiluan ka dapur ragamang kana peso dihegak deui alus heueuh ngorek peso mih ka keureut sabar hiji teh deuleu aceuk aduh ku aing dipikiran eta kolot teh bener tante hirup teh kitu geura ibu ya Allah beres ngejo amdahar eceuk ngaso di tengah imah aibreh teh eta baju salaki kancingna locot tuluy diterapkeun ku eceuk dikecos budak teh pan ngope pangorek deui jarum tah deuleuh geus korek deui jarum sok heueuh ka dinya meh ka tojos aduh aing osok eceuk kitu osok Allahu Akbar sing eling sing jelas hirup teh montong ngaduakeun goreng komo ka anak sabab doa kolot ka anak lir ibarat doa nabi ka umatna dina papada teu dihalanganna da yakin atuh palebah dina lamun diijabah ku Allah hiji mih gering dua mih budug tilu dititah ganeng opat mih ka keureut kalima mih ka tojos hek diijabah ku Allah yakin eceu teh leuwih ti bingung pasti bakal babaung tuh mantang kadelah yang suka tidak terasa itu adalah mengontrol kesalahan diri betul tapi mengomentar kesalahan dan kekurangan orang lain sangatlah kita pintar
Pintar si itu teribadah, si itu tukang tersolat, si eta cenah tukang maksiat. Ieu teu karasa dina kokod ngarahna lolobana ka diri. Do. Hay kagorengan batur nu gede nu leutik di gede-gede nu eueuh dicokelan nu teu apal sok di bejaan ceuk paribasa iseureum ateul na luhur Monas ka tenyo. Heeh. Hay gajah depak na bibir panon teu? Teu mungkin. Piraku teu katingali mah da badag atuh. Cicing-cicing tong demo. Tenang, cicing. Piraku. Gajah depak na bibir panon teu kadeuleu mah piraku. Da memeh depak ge meureun lumpat heula da badag teh. Tah ucuk. Ari gajah teh cicingna na beuteung lalaki. Pan beda eusi beuteung teh. Eusi beuteung lalaki mah gajah. Sabab di mana merosot sarungna bijil tulale. Jadi deleta. Ari beuteung awewe mah jerona teh odong-odong. Apa Kang odong-odong? Sok aya dina ngareupeun Alfamart geuningnya sok diasupanaeun tah. Nu kikian teh tumpakan ku barudak geuning Kang. Odong-odong tah eusi beuteung awewe mah eta. Odong-odong sabab lamun merosot rokna kadeuleuh liang koin. Sup koin ungkleuk ungkleuk. Geus. Itu perbedaan geus beuteung eta. Pasti aing nu nerapna teh ieu isuk. Tah padu diteuing aing mah ngacaprak ge dibayar. Beda. Da meuning keneh jadi ajengan jeung jadi anggota dewan mah, Pak. Oh, jadi ajengan mah datang ka pasamuan teh dibayar. Ah jadi anggota dewan mah dipenta dulu tah. Ah keun wae da urang merek berjuang nya Kang nya. Lolobah dina masing jembar harta, jembar hate. Amin. Dewan tong gumede sing dermawan. Itu hirup mamatak resikona teh. Wah, loba bilatung di handap teh Kang teh. Tincakan we lah bilatung mah. Kitu. Tos eta di antawisna para sepuhnya. Jadi keur urang ka hade pepejeuh. Ulah dukikeun ka meuni sendiri, belum tentu saya paling baik kok, Pak. Belum tentu saya paling baik daripada ibu dan bapak. Ayeuna abdi di ulem, ku akang di Barandungan, ayeuna ku ibu-ibu di Garugu. Samalah ku aparat ku konglomerat, ibu sade ku birokrat, palebah dia di warawuhan, tapi ingat wahai saudara, saya belum tentu dimuliakan oleh Allah. Ingat kada pokoknya. Jangan punya prediksi pasti bahwa saya ini orang benar, Pak. Akang sok salah sarua, kuringnya sok salah. Ibu sok kaliru sarua, kuringnya sok kaliru. Solusinya mari kita hadapi. Apa solusinya? Mun kaliru saling maklum, mun salah saling hampura, runtut raut seuyunan, kecai jadi baraseuh. Eta di antaranya. Kapan beda nasib? Nu teu jongklok kana balong, teu gebrus kana sumur, teu jengkang kana sawah. Teu kaleuwi kabeh ngan yakin kacai jadi barase tuh diantarana. Hai calengkeng teh Kang euy aya nu demo kawing ti tukang teh tos nu nyaho cenah sia di surga eueuh nu kitu eueuh nu kieu pan tadi kuring ngacaprak di surga eueuh nu kitu di surga eueuh nu kieu nya tah tos nu nyaho cenah sia takabur pisan kieu ceuk pangna kuring nyaritakeun kitu teh kapan di surga teh nu ngajaga